lamun keur parusing kieu teh sok hayang jadi ucing lah. Nah kitu katinggalin teh ucing mah gawena teh ngan molor dahar, molor dahar, molor dahar. Kali-kali modal birahi saeutik tinggal keluar menang we engke teh. Lamun nyieun salah tinggal masang beungeut watir, tinggal eok we saeutik. Geus tah dihampura. Beda jeung maneh anu nyieun kasalahan leutik oge digede-gede. Kadang teu nyieun salah, teu boga salah ge disalahkeun. Jiga Tumblr Anita nih. Naon coba salah teu naon atuh rek dipecat. Teuing atuh lieur.